Pamirsa, Gusti parantos ngajangjikeun baris maparin pitulung pikeun para putrana. Kumargi kitu, urang salaku para putra Gusti wajib pikeun ngantosan ku kaayaan sabar tur bari ngalakukeun naon wae padamelan-padamelan atanapi aktivitas-aktivitas urang di alam dunya ieu sesuai atanapi naon anu dipiharep ku Gusti Yesus Kristus. Cag pamirsa, urang sakseni episode ayeuna obrolan Alkitab. Sumangga. Nunggu siapa kau? Amin. Ya maker nungguan disebut aneh si abang. Ya akang itu nunggu siapa? Pokona mah bang, saya teh keur nungguan. Ningali saha bang? Ya, penasaran aja. Ya, akang nunggu siapa? Ya bang, lamun urang maca pangandika Gusti dina Alkitab, kieu unggalna. Pangeran teh murah asih kanu ngandel kamantena. Hade lamun urang sabar nungguan cina urang dijahit kumantena. Ta eta teh aya dina tangis Yeremia 3 ayat 25 nepi ka 26. Kulantaran kitu abang saya teh keur nungguan Gusti di dieu. Menunggu Tuhan kok di sini. Pan tadi terus ayat bang dinu ayat tadi terus dicarioskeun. Hade lamun urang sabar nunggu wancina urang dijahit kumantena. Hih. Asa teko nek ya mah. Bang, aya bagian anu dipilampah ku urang. Aya oge anu naon dilaksanakeun ku Gusti. Iya. Benar. Tapi ah. Nggak nyambung. Bang. Bagian urang mah ukur ngadoa, percaya jeung nungguan. Nalika urang nungguan bari jeung cicing, geus pasti estuning urang bakal dijauhkeun tina sagala rupa dosa perdosaan anu bakal ngajerat diri urang. Hai hai. Wah, bijaksana sekali. Namun Bang, nungguan Gusti nu Maha Suci hartina urang mercayakeun diri urang sautuhna anging kamantena. Yen mantena teh hiji-hijina sumber pitulung pikeun nyalametkeun umat manusia. Benar. Ya itu benar. Tapi nah, ari abang nyage saya sakola teu luhur, tapi saya teh diajar, belajar sagarupana. Kurajin mah urang diajar jeung maca komo ade Alkitab mah urang ge bakal apal karena isi naon pangandika Gusti. Sigana abang sigana teu percaya ka saya teh. Ah, ini salah mengerti nih. Yang meremehkan pendapat akang itu siapa? Saya justru sependapat dengan akang. Yang saya pertanyakan adalah sikap akang, piraku ngantosan Gusti di sisi jalan. Memang Tuhan mau datang naik ojek menemui akang, lalu akang ngamen di sini gitu. Si abang mah bang, saya ge apa? Piraku nungguan Gusti di buruan siga kieu, di sisi jalan siga kieu. Anu jelas pak kieu bang, sikep urang teh kudu ngarepkeun, kudu milampah,
naon wae anu dipikahayang ku Gusti. Urang kudu apa, kudu neangan. Naon anu dipikahayang ku Gusti teh? Lantaran naon? Nyata urang kudu tetep neundeun hareupan bang ka Gusti. Naon kudu neundeun hareupan? Lantaran urangnya kudu tetep setia nunggu jawaban ti mantenna. Waduh. Kena prank deh. Jadi Akang ini sedang acting. Bang, masih keneh seueur, masih keneh loba putra Gusti anu neundeun hareupan kanu kawasa ka pangeran, tapi sumawona tibalik ongkoh ngarepkeun ka pangeran tapi boro-boro ngajalankeun naon anu dipikahayang pangeran. Pokona mah total ente milampah di jalan Gusti. Memang kita harus menunggu dengan diam dan sabar apa yang menjadi kehendak Tuhan. Ya, sejalan dengan itu, ya kita harus melakukan hal-hal yang bisa kita lakukan. Bahkan seharusnya kita itu ya lebih giat. Harapan kuring ngan pangeran, kaboga kuring ngan kamantena. Sepertinya kita harus mengubah cara pandang. Isilah hati kita dan pikiran kita dengan firman Tuhan. Sambil kita melakukan hal-hal positif secara aktif, maka kita akan melihat pertolongan Tuhan. Pangeran teh murah asih, kanu ngandel kamantena. Adalah baik menunggu dengan diam pertolongan Tuhan. Pamirsa YouTube, urang parantos sami-sami nyakseni naon nembe anu aya cariosan dina obrolan Alkitab episode ayeuna. Pamugi sagala rupina anu parantos disakseni ku urang tiasa ngajantenkeun panduan pikeun kahirupan urang di alam dunya. Pamirsa, sim kuring sejak pamit. Cak dugi ka dieu obrolan Alkitab episode ayeuna. Sim kuring Dian Ado sejak pamit, amit mundur, amit ungkur. Gusti, ngaberkahan.